Bismillahirrahmanirrahim. Walau akoro jeng lamun mah ikrar si jalma bihuriyati abdin kalawan merdekana hiji abid muayyanin anu ditangtukeun fi yadi goyrihi dina leungeun liana si jalma au sahida atawa nyaksian itu si jalma teh biha kana merdekana itu abid. Sumastara tuluy meuli itu jalma huka itu abid dinapsihi pikeun dirina itu jalma au malaka atawa ngamilikeun si jalma hukana itu abid biwajhin kalawan hiji jalan akhoro anu sejen biwajhin kalawan jalan akhoro anu sejen hukima tah dihukuman itu abid teh bihuriyatihi kalawan merdekana itu abid. Walau ashada jeung lamun nyaksikeun si jalma annahu kana saestuna si jalma teh sayukiru eta bakal ikrar itu si jalma bima kana perkara laisa anu henteu aya itu ma alaihi eta tetep ka itu jalma teh fa aqara maka tuluy ikrar itu si jalma anna alaihi karena saestuna misti kaitu jalma teh lipulanin pikeun anu kada ari anu lazima tah misti itu jalma tehu karena itu ma'akorobihi walam yanfa jeng henteu manfaat hu kaitu jalma naon dalikal ishadu itu nyaksikeunana wasoha jeng sah naon ikrorun ikror min maridin ti jalma anu gering marodo anu gering marodo mawatin kalawan gering anu tului mawat walau liwarisin jeng sanajan ka ahli warisna bidainin kana boga hutang au ainin atawa kana ain payukhroju maka dikaluarkan itu daen min roksil mali tina modal hartana wa in kadzaba jeng sanajan ngabohongkan hu kasih marid sahabakiatul warosati sakabehna atawa sasesana pirang-pirang ahli waris sakabehnanya liannahu karena saestuna si marid teh intaha etagis napi itu si marid ilah halatin kana hiji tingkah yasduku anu bener piha dina itu halah al-kadzibu anu bohong waya tubuh jeng tobat saha al-fajiru anu lacut baragajulnya fadzohiru maka arikawal anu dohir sidkuhu eta benerna itu si marid lakin lilwarisi tetapina eta menang ke ahli waris teh tahliful muqorillahu ari nyumpahan anu diikraranana sahalahu kaitu jalma alal istihkoki kana narima nangahak pima dina perkara istadharo anu ngajelaskan atawa anu narima ngajelaskan ngazohirkan hu kana itu umma sahasaihuna guru orang sadayana khilapan barina nyulayaan bilkofali ka imam kopal walau akoro jeng lamun mah ikrar si jalma binahwi hibatin kalawan ufamana hibah ma'akobdin serta nangobad visi hati dina sahna kubila tah ditarima dina sahna ikrar berartinya kubila tah ditarima itu ikrar wa in atlaqo jeng lamun ngamutlakeun si jalma au qala atawa ngucap si jalma pi ainin dina hiji ain uripa anu dikanyahokeun naon anna saestuna itu ain teh milkuhu eta milikna itu jalma hadihi ari ieu ain teh milkun eta milik liwarisi kaboga atawa milikna ahli waris kuring nuzila maka diantepkeun atawa diturunkeun itu hibah ala halatil marodi kana tingkah na gering kola parantos ngucap hu kana iya kawal teh saha al kodi imam kodi atawa lamun kodi dimutlakon teh kodi husennya.